Di dalam penjelasan Imam Ghazali radhiyallahu anhu, di dalam masalah ishtiratul khusyuk wa hudurul qalbi fi shalah, kata Imam Ghazali, wa salatul ghafil la tamna'u minal fahsya'i wal munkar, bahwa salatnya orang yang lupa hatinya kepada Allah, ketika dia salat lupa hatinya kepada Allah, tidak ingat hatinya, ya, tidak zikir hatinya, tidak khusyuk hatinya kepada Allah, la tamna'u adalah tidak bisa mencegah itu salat minal fahsya'i, dari kekejian wal munkari dan kemungkaran. Ya, salatna jalma nu poho bari malaweung salatna teh, salatna bari malaweung salatna teh, teuing kita teh geus waladolin teuing acan malaweung, ya. Teu ingat dina salatna teh, ukur leta hungku maca hatena teu ngilu maca, malaweung ngalinur salatna ngalinur. Nah, di mana jelma salatna bari ngalinur kitu, tengah halangan kana kagorengan salatna. Anger we ge salat teh doraka we, anger we. Teu nambahan sieun ku doraka ge salat teh. Teu nambahan panasaran kahade-kahadean ge salat teh. Anger we teu barobah kalakuanna. Sabab salatna bari teu inget. Sababna salatna bari poho, bari malaweung. Komo bari nunutan. Kalau salat teh mikiran, wah puter mikiran. Pikiranna teu ngilu salat, hatena teu ngilu di mana hatena ngilu salat, masya Allah, luar biasa. Tamna'u minal fahsya'i wal munkar, artinya tambah bager hirupna, tambah soleh hirupna, bakal barobah kalakuana. Itu lamun salatna teu dibarengan ku poho. Fama ab'ada hadza 'anil maqsud bis shalah allati syuri'at li tasqilil qalbi wa tajdidi dzikrillah azza wa jalla wa rusuhi aqdil imani bihi. Hadza hukmul qira'ah wa dzikri. Lamun jelma ayeuna babacaanana teh bari poho tadi teh ngalinur, padahal salat teh munajat teh unjukan ka Allah. Wa tahqiqu fihi annal musalliya munajin rabbah. Ketika orang sholat, dia sedang munajat, sedang curhat kepada Tuhannya. Kira-kira ada anu curhat jeung hate henteu? Curhat jeung hate henteu? Lamun teu jeung hate lain curhat kan? Ngalinur teh. Pira ku aya curhat teu jeung hate. Urang we curhat, datang ka hiji ajengan boga masalah, jeung hate teu ngomongna. Atau urang keur ngomong teh pikiran ka mana kitu? Henteu, pasti jeung hate, ngaranna tah urang sholat teh kudu kitu. Kudu jeung hate urang teh unjukan ka Allah, ihdinas siratal mustaqim, Gusti paparit abdi hidayah dina jalan Gusti anu lempeng, dina jalan anu lempeng abdi teu lempeng wae Gusti, gitu. Paparit jeung hate nyaan beda ge salatna, jeung hayang bager, hayang bener, hayang barobah. Ya, tapi lamun ihdinas siratal mustaqim macana teh ukur letah hungkul, pikiranna teu ngilu maca, hatena teu ngilu maca, ge salat teh kitu keneh we, anggar we tinggalin wae ibadahna, ya, teu lebar tinggalin ibadah, teu lebar tinggalin amal soleh, gitu we, teu barobah. Allahu akbar. Wala syakka fi anna al-maqsud min al-qira'ah wal adhkar alhamdu wa thana wa tadarru wa du'a wal mukhatabu huwa Allah azza wa jalla. Dan tidak ada keraguan pada sesungguhnya yang dimaksud di dalam bacaan sholat, dari mulai takbir Allahu Akbar sampai Assalamualaikum, ya, itu bacaan sholat. Wal adhkar dan zikir-zikir. Di dalam sholat ada zikir. Allahu Akbar itu zikir. Walhamdi, wal adhkar, alhamdi, wal thana, memuji kepada Allah, ya. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, memahasucikan Allah. Wa tadarru wa du'a, tadarru, ya, kita merendahkan diri dan berdoa. Mana doa? Rabbighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini wa'afini. Sing nyaan ngadoa, kita keur ngadoa teh, lain keur ngalamun. Eta teh ngadoa urang teh Rabbighfirli teh sing nyaan ngadoana. Jeung hate ngadoana lain letah hungkul. Ya, sing apal makna Rabbighfirli teh naon? Apa makna Rabbighfirli? Apa makna warhamni? Biar
tahu maknanya, bukan hanya lisannya saja yang mengucap, tapi kita harus mengerti apa yang kita ucapkan. Yang kita ajak ngobrol ini Allah, kita sedang curhat kepada Allah. Ya Allah, ampuni dosaku, ya Allah kasihani aku. Singyaan matak atuh salatna babacaan singyaan. Wal mukhatabu huwallah, yang diajak bicara ya siapa? Allah. Urang keur maca Rabbik fili teh kasaha nyuhunkeun teh? Ka Allah. Urang keur maca ihdinas siratal mustaqim minta ka saha teh? Ka Allah. Singyaan. Allah teu ningali letah urang, tapi nu ditingali ku Allah teh hatena. Hatena aya teu menta teu. Sanajan dia letah ge boga kewajiban maca Fatihah nya, boga kewajiban, tapi yang menjadi nilai di hadapan Allah bukan hanya ucapan lidah, tapi adalah hatinya. Hatinya serius tidak, minta tidak. Nah itu yang diperhatikan oleh Allah. Wa qalbuhu bihijabil ghaflah mahjubun anhu fala yarahu wa la yushahidu bal huwa ghafilun anil mukhatab. Ya. Dan sedangkan hatinya dihijab dengan al-ghaflah, lupa. Wa qalbuhu bihijabil ghaflah mahjubun anhu. Hatinya dengan hijab lupa, terhijab orang tersebut dari Allah. Maka tidak melihat dia kepada Allah dan tidak menyaksikan Allah. Bahkan dia lupa dari yang ia ajak bicara, ia ajak curhat. Walisanu yataharraku bihukmil adah, dan lisannya bergerak sebagaimana biasa. Ada biasa ya, bismillahirrahmanirrahim gitu. Tidak diresapi, tidak bismillah naon hartina bismillah teh, a'udzubillah teh naon hartina, naon maknana, naon maksudna. Wah, lamun urang apal maknana maksudna dilenyepan a'udzubillah teh pasti beda ya, akan berbekas di dalam hati kita. Ada pengaruh ya, pengaruh positif di dalam hati kita ketika kita mengucapkan ta'awud, mengucapkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, lalu bismillahirrahmanirrahim, lalu alhamdulillah. Ketika kita muji kepada Allah harus bagaimana hati kita. Nah di situ ya, jadi nggak sholat nate waduh masya Allah, jadi hirup nate pikaresepkeun pangeran, dah mau pikasebeuleun pangeran. Kenapa? Karena sholatnya disertai dengan hatinya, bukan hanya lisannya saja yang bergerak, bukan hanya anggota badannya saja yang bergerak, tapi hatinya pun ikut sholat. Fama abada hadzanil maqsud bis shalah. Nah, maka alangkah jauhnya ini apa? Ini pekerjaan hanya dia melakukan dengan lisannya saja bacaannya, hatinya tidak membaca, memujinya hanya dengan lisannya saja, hatinya kosong dari memuji kepada Allah. Sedangkan yang dinilai oleh Allah hatinya muji enggak? Oh, hatinya sedang jalan-jalan, hatinya sedang di pasar, hatinya sedang di dapur, hatinya oh lain muji atuh eta mah ngalinur eta mah. Hah? Sok urang jelema keur sare muji ka urang, muji si eta kasep keur sare tapi mujina aya punteunan kira-kirana pujian di jelema anu keur sare aya punteunan moal aya da ngalinur. Tah urang teh rata-rata salatna teh ngalinur urang teh. Mata ke buah-buahan ge salat teh angger teu nambahan bager, angger kacerut belegug hirupna teh. Ngagu ka pangeran, ngalawan wae ka pangeran, hirupna teh teu bener wae. Hare-hare we geus dielingan anggarna teu eling ya, naudzubillah min dzalik. Fama abada hadza anil maqsudi bis shalah, maka alangkah jauhnya ini apa ucapan yang hanya dengan lisan tidak disertai dengan hati. Anil maksudi, dari maksud bis sholati, dengan salat, allati syuriat, yang mana disyariatkan itu salat untuk apa? Litasqilil qalbi, untuk membersihkan hati ya.